Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Langkung tipayun orang panjatkeun puji kali syukur kehadirat Allah Nu Maha Gopur. Shalawat miwasalam pamugi dikocar golontorkeun ka junjungan alam nyaeta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateacana ngaturkeun nuhun ka Bapak Pandi anu parantos masihan waktos pihilap karerencangan anu dipikanyaah. Dina kasempatan ieu abi bade ngabiantarakeun perbedaan LAN jeung WAN. LAN lokal area network atau jaringan area satempat. Maksudna jaringan komputer anu nyambungkeun komputer dina area terbatas saperti imah, sakola, lab, kampus jeung sabajabana. Nah, WAN mah wide area network atau jaringan area luas. Tah contohna saperti jaringan komputer antar wilayah, kota atau negara. Kacindekan tina ieu biantara LAN mah dibangun dina area anu geografisna leutik. Tah WAN mah ngan cakup wilayah anu geografisna lega. Sakitu anu kapihatur urang cikapkeun sakitu wae sanaos mung sakedik mugia manfaat kangge rerencangan sadayana. Daun sere, daun salam dibeliteun manganang singsa nu ngajawab salam didoakeun loba kasenang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.